Aduh, aing nyeri cangkeng si kehed si Mas Nur tuh dah. Kunyuk teh duitna enggeus ka aing nginjem 200 cenah gawe ngaduk babal. Ka dieu eueuh. Awas we ku aing Mas Nur lamun ka dieu ku aing sia teh. Amuk ku aing. Gangguan teh aya aya. Ah? Aduh, Kang. Aing hanas teu nitah batur. Lukak blakok kitu sia mah. Pan geus nginjem duit bener kamari teh ngomong ek gawe. Hampura ang aing teh aya perlu heula euy, aya pibisniseun. Hampura-hampura ke sia mun mah ngomong nelepon bah kumaha pan aing jadi digawe kieu curumut kieu aing. Mere aing nitah di batur. Pan ku aing tadi diteleponan ang dengan angna teu aktif. Sabaraha kali ku aing diteleponan. Teu aktif ke sia, ti aing mah ti tadi ge HP aing aktif. Nya udah ku aing tadi mah euy diteleponan ang teh teu aktif we. Ke sia gitu lah.